Moal ka dieu. Eh, sia codet. Naon sia ka dieu? Gelut deui jeung aing. Ayo. Sok di ditu deui di tempat bieu deui. Ayo. Dah urang gereng sengkeun nih. Tadi mah aing encan, can boga elmuna. Aing geus boga deui, kalem. Udah sia mah balik heula. Tepan nginum doang aing tadi teh yang nginum. Eh, nyeri nu kieu aing teh ngalan ku sararia da goblok. Karasa. Udah sia mah tiluan aing sorangan ayu urang gelut ini mah. Udah sia mah ulah teh ulah sok malakan anak buah aing Aing dah. gelut. Eh. Anjing, tidak akur euy. Sok sia ka dieu ka dieu ka dieu. Dadeng dewek ka dieu sorangan. Budak lembur, budak lembur, budak lembur, budak lembur. Teh keur ngagoroan naon sia teh? Burung sih teh mah sia. Cingga aing keur ngamula. Bijil henteu. Budak lembur, budak lembur, budak lembur. Bak. Sia keur naon? Eh, Cing heula aing keur ilmu. Iya lo sugan. Tunggu naon kasupan. Budak lembur, budak lembur, budak lembur. Iya. Aduh, aing jadi preman di dia asa tadi hargaan ya. Barudak, anak buah aing ngan barelet. Barelet baroloan deh. Aing ieu kongkorong geus teu kabeuli kunci Inggris. Kongkorong tapi ieu lumayan lah aing sebagai preman di dia pasti sararemen batur kuna kunci Inggris kieu mah. Langsung aing deh. Wah datang. Aduh, bagong teh. Dan bos, Cenah naonan atuh? Tidak akur kieu luhur teuing. Eh, connecting maksudna. Aing mah boga anak buah teu arareucreun. Keron bos di dieu. Padahal keur naon? Ngopi-ngopi atuh cicing teh ah. Pan aing mah eueuh kopina meureunnan. Dengan aya bos teh boga duit. Pan aing can meunang mangsa hiji acan poe ieu mah aing. Malak-malak atuh. Heueuh pan aing can aya palakeunana. Eh, ieu teh meni lewat, ya Allah. Meni eueuh palakeun pisan deh kah? Emang bos resep kopi naon kira? Nya ari preman mah ulah kopi susu ulah kopi eta ari preman mah kuduna kopi botok supaya serem. Anjir, geus eta naon teh lebu tutuan gitu-gitu teh. Lebu. Heeh, arang naninganan hideungna. Wah, edan sia. Kalakah nitah areng di eta emangna aing nahaon. Geus lah, Saruan kitu hideung. Ya dengan mangsa teh yang nyaho aing nu ngadieu ngopi aing teu kuat ya. Aing ini teh nanya, eh. Duh. Aing kudu neangan mangsa ka mana ieu teh? Boga bos kabebarikeun. Hayang ngopi, hayang ngudud rek teu boga duit mah geus we cicing nitah-nitah anak buah. Ah, bararos seneng mangsa eueuh ya. Euy, emang sa euy lumayan ya aya duit mah. Eh, pelas ya, Jang. Rek kemana, Jang? Warung. Rek meuli naon? Beli kopi. Jang saha? Jang bos aing. Saha bos ya? Codet. Si eta, eh duitnya jang aing eh. Ulah. Rek dibikeun mah. Moal. Sia wani ka aing? Aku tuani. Eh, iya budak geus wani ka aing nya. Ya rek geuleuh jeung aing. Geus wani sia ka preman nu nyekel ti dieu. Wani. Ayo rek geuleuh jeung aing. Aduh, nu kieu. Oh. Sia. Jago jago aing. Jig sia aing teh sieun. Mana budak yang meuli kopi jeung udud deh? Heeh, meuni lila. Naon sia? Kepala ku anak budak lembur. Wanian eta budak. Teu nyaho aing saha meureun. Tah si codet teh nyo. Emang eta kunaon, Bos? Kucing. Ah, aing. Meuli teh si kunaon tah? Heeh, iya, gara-gara ngabeurik hayam, ngabu. Ah, sia mah cerok keneh. Mang sia dikumahakeun ku anak buahna budak lembur. Dibalangkeun. Ayo tuh, hayu bos lah urang teangkeun. Hayu dan Kudu diwarah kumaha bos lah. Urang rengsengkeun. Itu lain. Heeh. Anjing, neangkeun bos na. Wah, gua dek sieun euy. Cicing lah urang lain nu kitu acan dek pan nguasa ti dieu meureun budak pusing kan kitu acan. Kalem dek. LDK masih aya keneh budak lembur ih. Si Ali nu ngabalangkeun anak buah aing teh. Heeh, naon kira sia? Ngajak gelut ya. Ah, beraku. Sia mah naonan. Heuh, sia mah teh Bang Dikil ge ku aing. Ah, rasana naon? Eh sia teh arek gelut tapi rek kikieuan. Terus gelut kumaha tuh? Gitu. Eh, Ugh, sia. Yo, geraya jus mah yo. Kamu sini cucu. Uh. Anjing. Sia kunaon? Sia teh keras kuna naon? Ayo geus orang rajang mah. Carek naon? Oi. Sok tenggelan nu tadi. Dari budak lembur tuh. Ampun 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 ampun. Aduh, leuleus aing. Leulekeun caku aing dibejakeun ka bos aing. Aing Cing bejakeun sieun lah. Udah. Aduh, lila amat ya anak buah aing dengan mangsana. Ini eueuh, kabeneran teh? Bos aing ribu bos. Sia kunaon di kegituanan? Aing ditenggelan ku grupan si codet. Sia ngerakeun ngerakeun preman budak lembur wae aing mah. Aing diriung ku tiluan. Aduh, sia. Emang ilmu nu ku aing dibikeun sia geus poho deui. Tadi teh teu keluar, bos. Aduh. Cek aing oge lamun sia sakira-kira eta mun sakira-kira na butuh bantuan sia malih ka belah kulon sebut ngaran aing budak lemur 3 kali. Heeh, atuh ke aing ka ditu deui ku aing ke di eta. Lamun Dikeblik. lamun aing teu datang berarti aing keningsing heula. Oke, bos. Aing tadi ka ditu teangkeun deui. Aya duitna teu meunang nya. Henteu. Hasil aing mah aing digebukan di beuteung baronyok. Siapa si codet nya? Si codet. Oh, iya. Belum nyata si codet suanianan tah. Urang Gebukan anak buah aing. Hai urang teangkeun ku aing kapalang teh teu nyahoan beureun aing ieu. Kalung ieu, kalung kunci Inggris. Goblok dengan hayu urang teangkeun ku aing. Ayo. Mana sih teh nu nungguan sia teh? Eueuh ningan ieu. Tadi kanang na meureun. Pokokna mah nama kieu. Sia teh heula. Ajakan ka dieu. Heeh. Aing geus nyumput kieu ke siap. Budak lembur, budak lembur, aing datang deh. Heeh. Ada ulah ka modal. Moal. Lila. Soalnya ke sia teh heula, engke. Heeh. Ke aing datang ka dieu moal sia pura-pura berani we pokokna mah. Oke lah. Ah. Ini. Siapa dia bang? Ngotoran lengan aing doang. Anak buah budak lemur mah hebat. Pasti mau wani-wani deui moal ka dieu. Eh, sia codet. Naon sia ka dieu? Gelut deui jeung aing. Ayo. Sok di ditu deui di tempat bieu deui. Ayo. Dah urang gerengsengkeun nih. Tadi mah aing encan, can boga elmuna. Aing geus boga deui. Kalem. Udah sia mau balik heula. Tepan nginum doang aing tadi teh yang nginum. Nyeri nu kieu aing tenggelan ku sararia da goblok. Karasa. Udah sia mah tiluan aing sorangan ayu urang gelut jeung aing. Udah sia mau ulah sok malakan anak buah aing Aing dah. gelut. Anjing tidak kuat euy. Sok sia ka dieu ka dieu ka dieu. Dadeng dewek ka dieu salah. Budak lembur, budak lembur, budak lembur, budak lembur. Teh keur ngagoroan naon sih teh? Burung sih teh mah jingga aing keur ngameula. Budak lembur, budak lembur, budak lembur. Bak. Sia keur naon ih. Cing heula aing keur ilmu. Ieu lo sugan. Tunggu naon kasupan. Budak lembur, budak lembur, budak lembur. Iya. Cak kunaon? Gede teuing. Tah iya bos. Iya, nu nungguan anak buah aing. Sia nu nungguan anak buah aing. Heeh, naon mah? Terus wani geuning ka preman anu nyekel di dieu. Ulah sok malaka ya geura ade kawani mah. Wah, ari malakan mah da aing mah. Aja meuli kopi jang meuli rokok bener teu? Benar. Ah, Ari ari hayang meuli rokok meuli udut gitu mah atuh gawe gitu ulah sok ah sia tos malakan. coba omong lah. Oi suami. Sia urang gelut jeung aing. Sia aing dua aing sorangan we. Sok. Tadi kikituanan teh jeung sia gelutna. Heeh. Aing ngan haonan cek urang mah. Euy. Nanti karasana. Ah, aing ieu kudu nyium heula ieu. Kadang kadang urang hayang ka ditu heula euy. Dulu teh beh ditu gerak begenaheun. Di dieu mah sempit. Ripuh. Ka ditu lah urang ka dieu lah kedeung. Cek nu heuh. Jeung aing mah gelut mah ulah sok kikituanan, ulah sok kikituanan jeung aing mah gelutna. Pan eta teh ilmu meureun. Lamun naon jeung aing mah gunting batu kertas we eta mah. Anjay. Aing. Oke, sok. Gunting batu kertas. Ah, Ah, salah jepret ku aing tah yang nyaho. Eh heula, aing gini doang. Ah, aing bahaya tuh. Tah, Sok anu encan Nah, lah. iya lah. menang aing. Eleh. Jepret. Oh, berarti kan Oke. Sia Berarti teh. kan satu-satu. Heeh. Gunting batu kertas. Ah, aing. Ah. Ah, dia pun. Eh, tilu hiji, tilu hiji, tilu hiji, tilu hiji. Heuh lah, aing enak mah eleh sia. Heeh, tah eta nyaho nih. Mal kan engke mau ulah sok malakan heuh. Geus hayu lah balik lah. Balik, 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 balik. Balik nih mah. Awas malakan nih sia.